Pucuk melati tumbuh melata, sayang merebah di tangkal camara. Assalamualaikum mulana kata, abdi sembah bubuka acara. Perkenalkan, nami abdi Opi Nurmalasari, abdi ti kelas 10 Farmasi. Di dieu abdi bade nyaritakeun dongeng tentang Sesakala Talaga Warna. Zaman baheula aya hiji raja anu kacida beungharna. Tapi hanjakal anjeunna teu gaduh putra. Raja geus kaditu ka dieu tatamba sangkan prameswari tiasa ngagaduhan putra. Hiji waktu dikersakeun ku anu maha kawasana. Prameswari teh ngandung. Kanjeng Raja kacida bingahna ninggal prameswari ngandung teh. Nyadina waktosna lahir hiji putri anu kacida geulisna. Ku nyaah-nyaahna sagala pamenta putri teh taya anu dipungpang. Estu dihayukeun pisan. Ngan hanjakal pisan saparantos rumaja putri adat tabeatna awon pisan kanu janten sepuhna ngalawan. Sakitu sagala kahoyongna tara aya anu dipungpang teh. Raja sareng prameswari remenangis upami emut kana talajak nu janten putrina teh. Dina hiji dinten putri aya pamundut. Tapi ku raja atanapi ku ramana teu ditedunan. Atuh gantawang wae nyeuselan seseepan. Intan berlian anu pamasihan ramana diawur-awur payuneun ramana. Sirikna henteu kana pamenteur raja sareng prameswari ngawurkeun nana teh. Kitu kersana anu maha kawasana. Atuh ari burial teh cai tina taneuh beuki lila beuki ngagedean. Anu akhirna karaton kakeueum. Leungit karaton timbul talaga. Nu kaweuneuhan dina talaga teh sok katingal sarupaning warna-warni mantak endah katingalna. Ceunah eta teh intan permata anu diawurkeun ku putri tea. Kitu saurna dongeng Sunda Sasakala Talaga Warna teh. Saninteun buah saninteun dibawa ka parapatan. Hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.